A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina la haula wala quwwata illa billah wa la ilaha illallah. Ya hakim wa nasya'an man yasha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Allahumma shalli salatan kamilatan ala sayyidina Muhammad wa tunna bi rabbi wa sirrul khatim wastasqirun wa ala alihi wa sahbihi man rabbasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Puji sareng syukur mangga urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana parantos karasakeun ka urang sadaya tiasa ngempel ngariung di masjid dina raga urang ngalaksanakeun netepan berjamaah maghrib plus urang thalabul ilmi. Mudah-mudahan riungan urang sadaya sing adi rahmat sareng magfirahna Allah Subhanahu wa taala. Oge rahmat sareng salam mugi dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, umumna mah ka urang sadayana, khususna nu ngariung di masjid. Para jamaah rahimakumullah, mangga urang sami-sami setiap malam Rabu nyaeta urang belajar bersama. Niatan sejak itikaf di masjid maghrib dugikeun ka isya. Mudah-mudahan urang sadaya ku ngariungna ieu sing ditamih-tamih rahmat ku Allah Subhanahu wa taala, sing ditamih-tamih urang kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala, oge utamana urang sing ditetepkeun iman sareng Islam pikeun ngabdi ka Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin jamaah rahimakumullah, dina ieu kesempatan sing kuring ngabahas masalah fadilah ngadoa. Nah, ngadoa teh nu kumaha nu alus teh, nah anu tarik, nu lalaunan atau dina hate kitu nya. Sadayana ge aya kateranganana. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Nu bihartosenana berdoa aranjeun ka Allah Subhanahu wa taala nyata Gusti urang sararea ku pinuh rasa rendah diri, ngarasakeun urang teh makhluk anu lemah nu loba pangabutuh, ngadua ka Allah Subhanahu wa taala ku suara anu lemah lembut, sabab Allah Subhanahu wa taala teresep ka jalma-jalma anu kaleuwihan atawa kaleuwihi. Maksudna lemah lembut di dieu urang dina ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, sabab ngabuktikeun jelema anu khusyuk dina doana teh biasana anu kadang-kadang ngadoa teh sawajarna kitu nya, teu gogorowokan teu kagarengkeun batur gitu, tapi eta ge teu digorengkeun. Naon sababna? Sabab kadang-kadang doa teh aya nu keur pribadi, aya nu keur umum. Sabab lamun urang ngadoa keur umum mungkin urang kedah tarik kitu nya supaya kadang ku makmum atawa ku jamaah. Nah, anu saya nama nyata urang ngadoa khusus dina urang pribadi mah nyata urang ngadoa teh lah kadang-kadang dina hate ge cukup, ai urang ngadoa pribadi di bumi mah kitu nya. Ulah mentang-mentang urang ahli tahajud beuting dar ngadoa teh ka kadenge ku tetangganya. Katingali urang teh ahli budang beuting, ahli tahajud, ahli taqarrub ka Allah gitu. Bisi aya perasaan hate urang ria gitu, hayang kapuji. Cukup we dina hate ge da Allah mah terangeun keretak hate urang insyaallah Allah ketekangeun kitu nya.
teu kudu gogorobokan kan aya adab-adabanana aya cara-carana kumaha doa keur umum kumaha doa keur pribadi kitu nya mangga urang teraskeun. Saur Kangjeng Nabi urang dina ngadoa teh ngadoa perkara-perkara anu ulah nungtut anu kaleuweuhi. Contohna we urang ngadoa teh Gusti anu hayang kapangkatan Nabi besana kitu nya atawa urang hayang naik ka langit anu teu korup jeung urang we anu teu mampu urang anu basajan we urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dieu dianjurkeun ku Kangjeng Nabi urang ngadoa teh Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qaraba ilaiha min qaulil a'mal a'udzubika minan nari wa ma qaraba ilaiha min qaulil a'mal au amal. Ngadoa ka Allah teh ringkesna kitu saur Kangjeng Nabi. Ya Allah sanyana kami menta ka Allah Subhanahu wa taala surga. Aya surga teh naon kanikmatan jeung hal-hal anu mata ngadeukeutkeun jalan ka surga. Contohna urang ngalaksanakeun ibadah kapan eta daengan jalan deukeut ka surga. Urang ngalaksanakeun parentah Allah nyegah larangan Allah. Baik urang ngalaksanakeun salatna, urang ngalaksanakeun sedekahna, ngalaksanakeun thalabul ilmi eta teh jalannya ngadeukeutkeun urang ka surga. Bahkan saur Kanjeng Nabi hadisna man saraka tariqon ilal ilmi bisa tariqon ilal jannah. Saha jelema nu nuju kana majlis ilmu kana majlis taklim seolah-olah teh jelema teh nuju ka surga. Teh eta urang thalabul ilmi teh ngadeukeutkeun jalan anu ngadatangkeun ka surga. Allah Subhanahu wa taala. Oke ulang minta perlindungan ka Allah Subhanahu wa taala tina perkara-perkara anu nyababkeun urang ka neraka. Jeung dijauhkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh perkara-perkara anu mata kadeukeutkeun asup kana neraka. Naon contohna anu kadeukeut asup kana neraka teh urang ngalaksanakeun nanti ngalanggar aturan Allah. Cek Allah urang ngalaksanakeun kudu ngalaksanakeun salat urang tara salat. Cek Allah urang ngalaksanakeun maksiat malah urang ngalaksanakeun maksiat. Sakabeh perkara anu dilarang ku Allah urang dipigawe eta teh ngadeukeutkeun pagawean-pagawean urang kana neraka gitu. Mata utamana eta ngadoa teh saur Kanjeng Nabi. Minta perlindungan ka Allah teh minta surga jeung perkara-perkara anu mata kadatangkeun ngadeukeutkeun kana surga nya amal soleh lah kali sebesarna. Jeung minta perlindungan ka Allah teh tina sieun neraka. Oke perkara-perkara anu nyababkeun datangna adab Allah, datangna siksa Allah teh kusabab ngalanggar aturan Allah, teu ngalaksanakeun parentah Allah. Eta saur Kangjeng Nabi intina doa nu sejenna mah nuturkeun nya doa teh kitu pangabutuh urang. Mangga urang teraskeun. Bahkan Kangjeng Nabi pribadi anjeunna lamun ngadoa kadang-kadang sok aya tawasulan. Dina ieu kitab dijelaskeun ti Umayyah bin Khalid bin Abdullah bin Asad Nabi Muhammad Rasulullah SAW menta kemenangan dina hiji perang anu rongkah doana kieu Allahumma ansurna alal a'da'i bi hurmati ibadikal fuqara wal muhajir. Sekali Nabi Gusti perang dina ieu perang teh menta aya kemenangan gitu. Kusababiahna doana jalma fakir jeung muhajir muhajirin sahabat Rasul Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wae dina ngadoa teh sok aya tawasulnya. Tawasulna ka jalma fakir, tawasulna ka para sahabat. Mata lamun urang ulama kiai sok aya tawasulan teu disalahkeun aya contoh ti luhurna. Naon tawasulan teh contoh urang memeh ngadoa sok hadiah heula ka para nabi, ka para walinya, ka para ulama. Tawasul teh naon komo aya jelema anu saroleh, jelema anu ngadeukeutkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu Kangjeng Nabi pangna tawasul make mawa-mawa jelema fakir jeung para sahabat di dieu dicontohkeun dina hadis Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qiwamud dunya bi arba'ati asya bil mil ulama wa bi adlil amara wa saratil aghniyai wa bidwa'il fuqara walaulal ulama la halakal jahal walaula adlul amara la kala nas ba'duhum ba'dun kal yaqulu dhibul ghanam walau sakharatun aghniyai la halakal fuqara
walaula du'aul fuqara la khasatis samawati wal ardh. Saur Kangjeng Nabi tegakna hiji nagara ieu alam dunya ku 4 perkara. Mana nu 4 perkara teh? Nu kahiji tegakna ieu nagara teh ku ilmuna para alim ulama. Matak ulama ti zaman ka zaman diperlukeun ku umaro anu bener-bener taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Tanpa ilmuna para alim ulama bakal timbul kajahilan, bakal timbul kabodohan. Jelema bakal ngahalalkeun sagala cara baik urusan dunyana jeung urusan kapakatan jeung sajabana. Moal aya pamrih deui mah sagala cara dihalalkeun. Perlu nipu-nipu, perlu malsu-malsu, perlu maling-malingnya. Pokoknya segala cara dihalalkeun lamun taya ilmuna para alim ulama. Bakal timbul kabodohan di mana-mana. Matak tegakna hiji nagara saur Kangjeng Nabi nyata hiji ku ilmuna para alim ulama. Matak penguasa-penguasa baheula mah ulama dipake penasehat gitunya. Di kepresidenan tadi pakai nasihat, bisi salah langkah umaro teh digeuingkeun ku para alim ulama. Sabab lamun ulama mengkol teh umaro mengkol teh atawa salah jalan digeuingkeun teh ku para alim ulama. Nomor kaduana saur Kangjeng Nabi tigakna hiji nagara teh lantaran ku adilna para penguasa nu boga kekuasaan di hiji nagara. Sabab lamun teu adil bakal timbul karusuhan, bakal timbul pacengkadan. Naon sababna? Lamun teu adil contoh we dina ngabagikeun sembako we. Lamun teu adil kadang-kadang aya nu beunghar kabere nu teu boga teu kabere kadang-kadang jadi masalah. Nya padahal itu mungkin teu dihaja kitu kasarna tapi kadang-kadang kecemburuan sosial sok aya. Sapintas lalu mah siga nu teu adil gitu. Timbul teh kesenjangan sosial, timbul permusuhan, timbul silih fitnah, timbul silih gorengkeun. Akibat kateuadilan gitu. Sabab bakal timbul kana teh nu kuasanina nu lemah nu jadi mangsa. Lamun pamimpin atau boga kekuasaan teu adil. Baik adil dina bidang politik, adil dina bidang ekonomi, jeung adil dina bidang anu sajen-sajena gitu. Ieu nomor kadua saur Kangjeng Nabi tegakna hiji nagara teh lantaran ku adilna para penguasa. Nomor katiluna dawuh Kangjeng Nabi tegakna hiji nagara teh lantaran ku dermawana orang-orang kaya. Bisa ngabantu ka fakir ka miskin. Sabab lamun nu beunghar teu bisa ngabantu ka fakir jeung nu miskin bakal timbul kajahatan. Naon sababna? Jelema geus kosong beuteung mah biasana kadang-kadang sok nekat. Saur Kangjeng Nabi kadal pakro aya kunan kupron kapakiran jeung kamiskinan teh geus aya dina jurang ka kuburan. Sabab jelema sagala kurang mah kadang-kadang sok nekat hirupna nya. Kosong beuteung, kosong saku, kosong iman, geus teh koloncong teh mah. Segala ditubruk, segala diewang nya, segala dirambit, geus teu mikirkeun haram jeung halal. Lamun jelema geus kosong beuteungna, kosong imanna gitu. Matak di dieu tegakna hiji nagara saur Kangjeng Nabi di mana geus orang-orang kaya bisa ngabantu kanu miskin gitu. Kadarmawana orang-orang kaya insyaallah kabantu infakna, sedekahna, zakatna gitu berbagi rasa. Insyaallah bakal silih bantu, silih tunjang, silih lindungi. Tapi sabalikna lamun anu beungharna teket mengkene barah infak sedekah zakat teu dikeluarkeun bakal timbul kejahatan kadang-kadang merajalela di mana-mana. Nomor kaopatna dawuhan Kangjeng Nabi di mana nagara kuat teh lantaran duana fakir miskin. Sabab lamun tanpa doa fakir miskin ieu nagara atawa dunya teh bakal runtuh. Kudu anak fakir miskin. Mata Kangjeng Nabi mah ngadua dina hadisna minta ka Allah teh hayang miskin. Urang mah bisanya ngadua ka Allah yang miskin rata-rata ulama kiai hayang beunghar we gitu jarang hayang miskin. Tak Kangjeng Nabi mah ngadua ka Allah teh hayang miskin. Bahkan golongkeun Gusti abdi seueur jalma-jalma anu miskin jaga di yaumul akhir teh. Jarang nya. Nabi mah nepi ka ngaduana teh kitu. Sabab lamun Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayang dunya Gunung Uhud jadi emas. Kitu cek keterangan. Tapi Kanjeng Nabi mentana ka Allah teh hayang miskin, hijikeun Gusti abdi jeung jalma-jalma fakir jeung miskin kitu kaduana ke Kanjeng Nabi mah nya. Naon sababna? Bisi teu kabagian kalimatan jaga di akhirat kitu cenah.
Nu miskin jeung nu bahar teh bakal beda engke boh hisabadana jeung anu salehna ke dina pangkarna ieu kitab insyaallah bakal dijelaskeun. Mangga urang jelaskeun deui. Hadis Anas Abu Hurairah radhiyallahu an Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu da'wati mustajabah la syaraku fihinna da'watul walidain waladihi wa da'watul musafir wa da'watul madlum. Ayat 3 doa anu mustajabah anu moal diragukeun deui kitu nya matihna atawa dijabahna ku Allah Subhanahu wa taala. Mana nu tilu anu matih teh anu kana yakin dijabahna ku Allah Subhanahu wa taala teh. Nu kahiji doa indung bapa kanu jadi anakna. Mata urang masih kena aya jumenang ibu rama teh kadenya. Wah kalemur urang bapak jeung kolot teh penta pidoana. Sabab dawuhan kanjeng Nabi doa nu jadi indung bapa kanu jadi anakna teh saperti Nabi ka umatna. Yakin diijabahna, yakin deketna ka Allah Subhanahu wa taala teh. Mata kade urang lamun gaduh putranya ka anak teh ulah situ gogoloncong anu agung teu puguh sok sanajan budak urang piomongkeun atawa carekeun omat. Kadang-kadang bakat kukeul kanu jadi anak baik anak leutik keneh maupun anak geus gede kadang-kadang urang sok digogoloncong keur nafsu mah. Tang urang sia mah kabina-bina sia bedegong teh si belagu masih bodoh si tolo beak katai orang-orang ka anak teh kenging teh. Sok sanajan urang teh nepi kana hate. Ieu aya kisah nyata nya di simkuring aya hiji jalmi. Moal dicaritakeun si Ali si Bena mangan conto ieu mah ka urang sadayana. Eta jalmi nuju bubujangan teh ku kolotna dititah ngangon meri. Aya meri teh pancap hari teh nogan. Sedangkan eta meri teh aya 150 merina. Mungkin goreng-goreng lagi meureun 100 nog mah kudu dina sawah teh nog kitu nya. Eta satorokeun kalau jadi bapana teh paling 25 siki nogna teh nya 30 siki tina 150 meri teh. Bakat ku keheul teh nu jadi bapana digogoloncong kabina-bina teh ingin sia ka kolot teh nya kolot di paraban nya ka kolot ka bobodo cenah. Meri sakitu cenah urang ngenog salawe siki teh mungkin cenah meri 150 siki. Nepi aya kecap kieu tah kolotna teh mun sia anu modaran bubuh cek kolotna tah bakat ku keheul meureun kitu. Tah gancangna carita eta budak teh beuki gede beuki geus boga dewasa teh ya kitu nya boga keluarga. Soleh we biasa nurut kana jadi kolotna kitu tah. Dan luka kecap kolot mun dijawah ku pangeran tah kitu ku Allah Subhanahu wa taala. Tos gaduh putra 2 mun 3 mun 4 mah. Da nyeunna teh gaduh istri ka urang Cianjur. Tah jual meuli manehna teh. Caritana nagih hutang, karuboga hutang. Nagih hutang teh manehna teh jalan hade teu main kekerasan kitu nya kumaha we lah. Nagih ngaran nagih kitu da janji nu rek mayar hutang teh mun teh mah poe anu jam saanu datang. Datang ka dinya teh sok celapa kalebet we. Nya eta budak teh kitu. Datang kalebet teh suka antar nya mayar hutang, ditampol ku pati kieu teh nya. Kun lagi hutang dan kan maut eta ge lamun teu ku tatangga masih kana moal kapangi dibunuh. Dan nu kapangi teh ku tatangga pas beuting ngagali naon digali teh nya tak jelema digali teh. Dikuru-kuru ngabunuh teh kitu. Sing horeng teh anak jelema eta teh caritana mah ieu teh bawa ka lemur. Eta kolotna gegere lengan, Gusti cenah abdi teh ngaduakeun. Padahal teh nepi kana hate sing aya nu modaran teh bener we maehan kitu nya. Padahal budakna geus soleh, geus rumah tangga, geus boga anak marah. Kan keur waktu bujangan doa kolot kitu. Sing aya nu modaran cenah puguh padahal teu mungkin nya kolot ngaduakeun nepi ka kitu. Ngan ku sabeta eta, matak ieu conto. Ka anak mah omat kitu sakumaha urang keheul, wangkelang badogong nu jadi anak omat kolot mah ulah ngaduakeun teu puguh. Mun bisa mah kolot budak bodoh geus pinter, itu kan dibalikeun colot teh. Budak bangor ge si bager kitu ngaduakeun ka anak teh kitu. Ulah teu kati goloncong ka anak teh wah si tolol masih belegug masih bodoh mah aya geuningannya kolot kalau jadi anak teh mah keul tak ulah teh. Cokolot baheula mah kitu nya. Omat sabab doa indung bapa kanu jadi anak teh libara nabi ka umatna gitu. Ulah nepi ka urang tiga goloncong. Nomor kedua, doa anu dijabah ku Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta jalma anu musafir anu di perjalanan.
nuker namu paingannya cek Kanjeng Nabi kudu ngahormat tamu teh dinya sing aya panutul patina jeung doa gitu. Kadang-kadang urang nyuguhan tamu ti jauh buah ti lemur buah ti mana nya heuh urang teh suguhan sakopina rokona jeung sajabana kadang-kadang jeung tuangna par ngagololo ngaduakeun teh nya si tamu teh geuning sing dibolos ku Allah anu berlipat ganda sing tambah-tambah hiji jeung sajabana tah jelema nu musafir kitu di perjalanan teh saur Kanjeng Nabi cepat dijabahna ku Allah Subhanahu wa taala teh. Matak pantasnya aya hubunganana ngamuliakeun tamu teh geuning dina ieu keterangan doana dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Matih lah cek asal bahasa Sunda mah kitu. Nomor katiluna doa anu panghijab panghalang teh saur Kanjeng Nabi jelema anu didolim anu dikaniaya. Yakin eta doana teh panghalang sok sanajan lain urang Islam Kanjeng Nabi. Contoh hiji jelema didolim kaniaya didolim jadi kakaya gitulah. Yakin panghalang doana teh langsung dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan eta jelema teh lain Islam gitu. Tah ieu nya mata kade ngadolim ka batur teh ulah. Urang ngadolim ka jelema teu boga ngaduakeun ka celaka cai matana jelema teu boga mah. Urang dipakatai orang-orang nyarekan jelema sangsara bari dosa teh sabaraha. Kecelak kecepatan ajar masang saraman teh saeutik teh jelema nu beunghar teh beak dunya na murudul nya gitu. Baheula gaya contoh aya kisahnya hiji jelema ngijem duit 300.000 ngan ngijemna anu tadi anak-anakan teh sabulan 2 bulan satahun 2 tahun teh kabayar tina 300.000 teh jadi 7 juta. Gancangna carita ku sabab nu ngijem taraja tegar ngijemkeun duit teh mikirkeun kasenang ka beuri batur. Tapi karena waktuna alasan jeung eueuh kan memang kanyataanna kitu keur mayarna gitu. Kira-kira jam 5 sore dikaluarkeun tah kudu boga duit teh kudu ngijem duit teh. Kaluar cenah anjeun. Cukup cenah ieu mah disita ieu. Harga 7 juta zaman harita gitu. Dikaluarkeun jelema teh. Maka boga anak, boga pamajikan dikaluarkeun jam 5 sore. Tega we dikaluarkeun we eta mah kitu. Ngajabal anu duit tadi 300.000 jadi 7 juta kitu nya. Tah sigana diharamkeun anak eta teh nya riba teh renten teh kitu. Cenah hutang leutik jadi gede kitu nya, berkembang terus teh anakan. Ieu mah kisah nyata lain dongeng, kisah nyata kitu nya Kak. Malah sim kuring terang jalmina gitu. Gancangna carita dikaluarkeun jelema teh teu puguh. Kamana lompatna dulurna di mana pokona dikaluarkeun berarti mah teh kitu jeung anak pamajikanana kudu anjukeun duit teh nu tadi 300.000 jadi 7 juta teh. Heuh jelema atuh pake bayangkeun jelema teh boga diusir bayangkeun nya pernah hatena teh jerit ngadua kana kawasa beun cek kasih besar nama Gusti sing dibalas ku Gusti lah. Abdi huting 300 ka jadi juta tapi ka abdi diusir ti imah sorangan. Yakin ngaduana pasti tigo goloncong lah cek asaram jelema nu didolim ni kaniaya teh. Dagang cangna carita teh jelema teh harga banana lain saeutik mobil nage puluhan. Manehna pagawe di Jakarta nu penghasilan zaman harita sapoe teh 3 juta. Nah, dasar kudu meureun eling sababiahna tidinya ku Allah Subhanahu wa taala. Tah sababiahna sesmusir eta jelema eta manehna mobilna kalakas tabrakan. Cilaka jeung cilaka we. Da pamajikanna ge opat nyeleweng kabeh pamajikanna teh nya. Dar teh manehanana di perusahaanna di Jakarta teh dipecat teh bubuku. Gancangna carita mah sangsara we teh bahkan tanahna ge sakitu legana teh kabanjegan acan. Ngan timbul dina dirina gara-gara sangsara barang sakieu nepikeun kabeh harta nu sakitu mobil loba, nu sakitu pamajikanna taruhu, sakitu panangeunah di Jakarta. Nepikeun kabeh barang sakit sababiahna cek manehanana perasaana geus musir jelema eta teh. Nu hutangna 300 jadi 7 juta. Datang manehana rasa kaduhungna. Da kasih kuring ka daerah kitu nya neangan ajengan cing cenah pangneangakeun jelema nu pernah diusir ku kuring. Mun teh mah di mana tempatna kajenting di Sumatera di Kalimantan rek diudag. Naon tujuanna kuring rek kajual tanah da tanah mah lega keneh. Rek nebus dosa cenah sakeluargana dibawa ka Arab cek manehanana. Da sababeana hancurna dunya teh geus ngaluarkeun jelema eta. Tuh, padahal teh jelema ngaliaya ka jelema anu teu boga dolim teh langsung pan doa ku Allah teh ditolak.
segitu jelema loba hartawanana pan beak kitu nya akibat naon akibat ngadolim mata kade urang bisi rasa maneh urang luhur pangkat rasa maneh urang loba hartawana nepi ka beak kata orang-orang raja ngahina ka miskin ngahina ka jelema nu teu boga celaka cimatana teu kudu ngaluar teu buku kecelak cimata we kanjerian ku jelema beunghar beak kabina-bina ngahina hukum Allah bakal berjalan cepet nya jelema nu didolim mah dikaniaya mah doana teh dikabulna ku Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun ngaduakeun teh ngaduakeun ge kertek nyeri hatena we bakal dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang teraskeun. Di dieu aya cerita aya hikayahnya. Kautamanana doa teh gitu. Di dieu aya hiji ulama besar anu ngaranna Mansur bin Amar. Anjeunna keur ceramah di masjid model kieu contohna mah kitu nya. Di Masjid Tabligh Akbar gitu seueur jamaahna seueur nu anu ngadangukeunana. Keur kitu torojol anu bara main. Keur seueur ngawas kita anu bara main katrok-katrok assalamualaikum cing cenah abdi suhunkeun. Sedekah 4 dirham nu kasabaraha mun artos urangnya 4 dirham teh. Contohna lamun 40.000 lah mun bahasa urang mah nya di terang seubeuring sadirham teh sabaraha kitu nya. Saur eta ulama Mansur bin Amar cingacung. Saha-saha jelema anu sanggup mere 4 dirham ka eta jalma anu jajaluk teh anu bara main teh maka ku kami bakal didoakeun 4 perkara gitu cek eta ulama. Jempling teh jamaah teh. Nanti juru aya nu ngacung. Abdi cenah Pak Kiai gitu. Sanggup ngaluarkeun 4 dirham kan aya pamenta. Da cek Pak Kiai cenah 4 perkara nu didoakeun. Naon pamenta anjeun? Tak katanya ka eta jalmi teh. Nu kahiji cenah abdi teh jalma beulian. Jalma beulian zaman harita mah jalma nya ka kawasan Batur kitu nya. Budak belian ke zaman harita kitu nya di zaman eta harita masih kena aya budak belian anu tos teu aya kitu nya. Tah abdi teh budak belian teh hayang dimerdekakeun ku dunungan abdi teh. Nomor kaduana dunungan abdi teh jalma Yahudi urang Yahudi Islam teh agamana teh kitu. Hayang asup Islam. Nomor katiluna abdi teh jalma sangsara hayang beunghar. Pamenta nu kaopatna abdi hayang dihampura dosa sakitu tah pamentana teh. Siap teh cek eta ulama dibikeun eta duit 4 dirham teh dibikeun ka bara main anjeunna euih katanya. Dibejakeun eta lalakon teh kadununganana. Eta urang Yahudi teh mun cek urang teh mah bos lah mun cek bahasa urang mah. Abdi teh lemah teh ngaji cenah kitu di Kiai Mansur bin Amar. Nyarioskeun kitu-kitu. Bag dia cenah anjeunna cek bongkar dari amek cenah teh. Maneh ku kami dimerdekakeun eta cek urang. Kudu kitu eta buku kudu kitu sakitu tadi nama galak cek kasar mah kitu. Nomor kaduana memang kuring teh agama teh Yahudi. Aya mah asup Islam sahadat teh. Pek teh nomor katiluna harta bana nu maya sakitu lobana teh dibikeun tah. Kabidna teh kitu nya. Eta dudungan Yahudi teh. Tah tadi nama cenah anjeun jadi bujang kaula, tah nama cenah kaula jadi bujang anjeun teh ka pemantuna teh. Ngan nomor katilu 4 nama cenah kami moal bisa nadungan masalah perintah pangampura modalin hak kami cenah cek urang Yahudi teh. Cek dudungan nama eta mah hak Allah. Balik deui tah. Si eta abid teh Kiai cenah ieu ngahampura mah teh sanggupeun dudungan teh cenah anu tiluanna mah dikabul teh cenah. Doa anjeun cenah ka Allah teh. Tiluanana oge kan hiji mah eta mah rahasia Allah, datang mah cenah suara. Datang anu suara tan hati ngalamna cek basaina mah kitu nya. Dihampura anjeun jeung dudungan anjeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah nya tidak doa teh kitu bisa ngarobah. Tidak doa teh sababiana ngaluarkeun infak sedekah. 4 dirham eta 4 kabeh doanana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Mata kurang infak sedekah teh jadi doa, jadi panolak bala kitu nya. Sebab kadang-kadang takdir Allah goreng ge ku eta sedekah, ku eta doa bisa robah. Naon sababna? Da Allah nu bogana Allah nu menang rek karobahna kitu. Seueur sajarah riwayat hikayat dina kitab-kitab kamampuhan doa teh urang kedah percaya kana doa sabab doa teh mangrupakeun senjatana umat Islam
matak saur Kangjeng Nabi hadisna laisa sayun akrama Allahi min du'a. Oh hiji perkara nu mulia numutkeun pandangan Allah teh wal ti doa. Sabab doa teh bisa ngarobah nasib jelema tina teu boga jadi boga, tina rek cilaka jadi salamat ieu. Dina ge salah satu kitab aya hikayah. Dina hiji manakiban dijelaskeun nya Syekh Abdul Qadir Jailani teh disebutna ge sultan aulia, rajana para wali. Di zaman harita seueur masyarakat umat anu hiji perkara naon-naon teh dok lekap ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Aya hiji jalmi dongkap teh ka Syekh Abdul Qadir Jailani, dongkap teh ka Syekh Umar, padahal Syekh Umar teh guruna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani dina sajarah dina manaqib teh kitu nya. Cek pribadina lebih mungkin lebih luhung ilmuna, lebih jero pangartina sabab Syekh Umar teh guruna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Gancangna sarita datang we tah ka Syekh Umar teh. Mun ceuk basa urang mah kieu, mama abdi teh bade ka kota, bade usaha. Cing kira-kira abdi teh bakal menang piuntungan, pirugieun kitu gambaranna murenya mun urang mah. Himleng eta ku Syekh Umar teh. Anya teh bakal menang kauntungan minit ka kota teh. Bakal menang rezeki gede malah mah gitu. Ngan bakal binasa. Eta duit jeung diri anjeun teh bakal aya nu binasa, dirogahala bakal ku garong cek kasar nya. Bakal ku rampok begitu. Tapi teh kitu cenah Syekh Umar teh. Jika dongkapan cenah guru kuring nyata Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani padahal teh muridna. Tapi guru ge ngaku murid kitu nya guluhung ilmu mah gitu. Tagancangna carita eta jalmi teu dongkap ka Syekh Abdul Qadir Jailani teh. Tuan Syekh abdi teh cenah istri guru anjeun teh Syekh Umar. Abdi teh rek usaha ka kota, tapi implengan anjeunana cenah kami teh bakal menang kauntungan mah bakal menang duit gede. Kan abdi cenah bakal dirampok, digarong di perjalanan, nanyan teu. Impleng deui ku anjeunna teh. Da anjeunna mah geus mung ka sabah nya, geus terang jalma nu bakal datang, nu bakal datang. Mata kadenya beda datang ka ulama jeung datang ka dukun nya salah sarua pananyaan mah ai ka dukun mah kadang-kadang ilmuna istijrad sabab nu bandingna setan ai ku ulama mah ilmuna gambar ilmu bersih sabab nu bandingna ge jalma-jalma anu saleh lainnya nyawanan pangeran sabab zaman nu bakal datang teh rahasia Allah teh terang tapi aya jelema nu nyaho zaman nu bakal datang termasuk kadang-kadang pimaoteun apalnya pi bunga jeung pi wajah jelema apal aya ngantos sakabeh jalma terang sabab eta mah khusus keur jelema anu mung kasapah jelema nu deukeut ka Allah Subhanahu wa taala dibere bewara ku Allah pan dijelaskeun dina Al-Qur'an oge kitu nya zaman nu bakal datang teh perkara gaib nu urang teh terang alimul ghairi wala alimul ghaibi aliyudhiru ghaibi ahada katanya. Jadi sahiji benul sajelema oge moal anu nyaho kana perkara gaib teh kana zaman nu bakal datang teh dina Quran dijelaskeun indra manir tado kecuali jelema anu meunang ridho Allah mi rasulin contona para nabi jeung para rasul terang pannya surga terang neraka berada di alam dunia kene pada zaman bakal datang teh terang. Tak tidak tertutup kemungkinan zaman-zaman kiwari oge nyaho zaman nu bakal datang teh sebab naon jelema nu deukeut ka Allah Subhanahu wa taala harus dibukakeun hatena mung kasapah kitu nya ceuk basa ayeuna mah tah contona eta gitu kumaha Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani jige cenah anjeun usahalah keun ku kami didoakeun gitu saur Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani teh kancangna carita eta jelema teh ini teh ka kota usaha bener datangna ka kota teh usaha teh berkah menang duit anu gede ka kemol lah cek asarna mah lah gancangna carita duit tadi kemol teh menang kauntungan tina usaha teh di tengah perjalanan teh kuat hayang kacai tuluy salat waktu keur salat beres salat teh kuat ku tuluh lep ka sarean teh jelema teh eta duit anu sakemolan teh tuna we digigireunana kitu nya eta keur sare ngimpi dirampok teh keur salat teh wah manehanana dipaehan eta duit anu menang sagemolan teh dibawa kabur teh perampok bakal ku was marejat geuning gemolan teh aya keneh nya caritana balik we Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani geuning teu jadi cenah abdi teh dirampok jeung
di cokot duit teh geningan ukur dina ngimpi lah kami ngadoa ka Allah sapoe teh 70 kali men tadi robah nasib anjeun memang takdir Allah teh kudu kitu meunang duit tapi anu ngarampok anu maehan diri anjeun tapi eta tina kanyataan dirobah kana ngimpi kunaon ku doa lah percaya kana doa teh kieu nya ku tarik-tarik teh Tuhan Syekh Abdul Qadir ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sapoe leuwih ti 7 kali ngadoakeun ka Allah saya ngarobah nasib eta jelema takdir Allah teh kudu kitu menang duit mah menang bahkan ngagemol menang kauntungan tapi aya nu ngarampok aya nu ngarogah labah kajeng jiwana korban tah tina fakta tina kanyata teh dirobah jadi ngimpi teh kunaon teh ku akibat doa nah mata urang kada percaya karena doa teh kitu nya nah urang teraskeun tapi teu saeutiknya jelema ngaduk ka Allah Subhanahu wa taala ngadoa tapi hese dijabahna naon sababna tuh nah dina ieu kitab dijelaskeun rupa-rupa panyababna pangna doa kadang-kadang hese dijabahna ku Allah Subhanahu wa taala di dieu dijelaskeun wa alamu annallaha taala layak balu doa amin qalbin ghafil sanjana Allah Subhanahu wa taala boang narima kana doa anu hatena poho kaduana teh khusyuk kadang-kadang ngadoa teh kitu sadaek-daek sakarap-karap leungeun bari ngambar Rabbana atina fid dunya hasanah kemana kok si kuning nu heureuy nya gopil sebut lagi hate teh khusyuk kitu nya hese ditarimana urang doa ku Allah Subhanahu wa taala nomor kaduana pangna kadua hese ditarima ku Allah Subhanahu wa taala antara kadang patojainya antara kahayang urang jeung laku lampa urang urang mideng ngadua ka Allah hirup carekeun Allah hese diterima doa ku Allah Subhanahu wa taala teh contohna urang kadang-kadang salat di akhir-akhir teh parentah Allah diparentahkeun infak sedekah bari urang aya rezekina kadang-kadang mau ngaluarkeun parentah zakat zakat teh diwajibkeun ku Allah kadang-kadang urang geus siap zakat mau ngaluarkeun eta panghalang kana dijabahna doa oke kadang-kadang hese dijabah doa ku Allah Subhanahu wa taala teh lantaran loba ngadahar barang anu riba anu haram nyababkeun eta teh kana hese dijabah doa ku Allah sabab jadi panghalang kitu nya barang haram teh mata kade urang kedah apik contoh balah soknya lamun urang istri keur kakandungan lah cepasain namanya keur hamil heug urang cilimit weh sok cobaan kadang-kadang enak urang dididik bener ge hese angre pajang leungeun teh kadang-kadang kitu nya pagawean eta teh tina pagawean urang goreng teh tina pagawean kotor teh kurang kumaha urang ngadoa ka Allah teh hayang anak soleh teh Robbi habli minas sholihin moal waktu tah moal salat Robbi habli minas sholihin irup urang calekeun Allah barang batur dicokot barang batur dirambit barang batur lain hakna urang di ampihan hese dijabana doa teh ku Allah sababna teh akibat urang ngadahar barang haram teh kitu nya mata prosesna saur ulama di Banten aya hiji jalmi anu dongkat ka hiji ulama muncul urang mah Pak Kiai abdi teh yang boga anak anu soleh anu nurut kana papatah nu jadi kolot saur Kiai kajawabna ringan memang aing ngaranana kayang mah sarua ge kami oge jelema teh hayang anak soleh tong boro-boro anak jelema cager atau anak ulama anak ajengan anak bangsa teh hayang soleh anu jadi anak mah kan cek eta kiai proses hayang soleh teh bangga kudu dididik urang ka hiji tina urang hubungan oge kudu geus aya carana nomor kadua ngajaga diri dahareun insyaallah anak urang bakal soleh eta ku hiji jalma diturutannya nepikeun ka celemeser tuangeun oge tara ti pasar mun hayam mun jis sorangan mun beas gahelar sorangan teu melalui pasar bisi campuran barang teu prarugu gitu bener tah sagala papatah resep teh kiai hayang boga anak soleh dilaksanakeun kata jelema bener karek umur 6 tahun budak kata Al-Qur'an teu kitu nya diproses teh tina dahareun apik kitu nya tong boro-boro barang haram barang subhat teh ditinggalkeun nya contona urang kadang-kadang barang ti pasar mun hayam ban puguh mesin buat ting dicampean waktu teu banyak gitu ai kitu mah sorangan beureun puguh beas menang nyeuk sorangan teu melalui pasar deui bener-bener dilaksanakeun sagala papatah kiai bener we anakna teh umur 6 tahun kata Al-Qur'an kitu nya mata panyabab urang teu ditarimana doa ku Allah Subhanahu wa taala taran awak urang kotor lah oke kalau hasilna urang diterima ku Allah doa teh kadang-kadang urang loba hasud loba dolim ka batur loba ngahina batur loba nganjeri batur loba mitnah batur eta nyababkeun doa urang hese dikabulna ku Allah Subhanahu wa taala gitu atak doa teh gitu
Jeung kadang-kadang urang dina ngadoa teh urang masuk besenan. Getol masa sholawat ke naon anggar sangsara anggar hirup teh ngontrak leuwih. Akhirna teh mung sholawat we ngadoa teh gitu. Bosenan gitu urang mah nya gitu. Padahal doa mah pasti diterima ku Allah antara lambat jeung laun teu kapanggih dunya oge mungkin kapanggih akhirat gitu we. Tadi dia dina ieu kita dicaritakeun nya. Aya hiji jelema soleh hirupna sangsara balangsak gitunya dina bidang ekonomi teh dahar isuk teh sore ulah cek kasarna mah cek isina teh mah geus cakang ngadoa we ka Allah pira ku cenah urang teh kieu jeung kieu we dahar isuk teh sore gitu cek istrina teh kada ku dorongan istri teh ada dari teh hayang cenah urang terus kaetul kakader usaha mah geus ngidul ngaler cek kasarna mah tisuk tidur nepi ka lohor jedor teh geus kumaha da alasna teh Allah sakieu cek salakina teh oh ngadoa we cenah ka Allah anjeun mah cenah minang ibadah hirup sangsara wae kieu mah cenah dari weuh cenah kamajuan mah cek istrina teh gitu. Ku sabab ieu jalma saleh ngadoa ka Allah Gusti turunkeun rezeki bagian abdi gitu. Bisi teu kiateun istri abdi cenah di bawah sangsara balangsak mah. Dikersakeun ku Allah gitu. Keur kitu teh mah majikanana ka kamar sagede kieu teh pira teh. Mun ayeuna mah naon betul-betul lah anu beureum teh paceng. Hargana mahal yang enak nya. Mutiara merah gitulah. Mun aya disebutna teh naon atuh lah. Anu berharga mungkin ratusan juta gitu. Tah geuning cenah aya pamerentah logik jual ku anjeun cek salakina teh ka istrina. Sakahayang anjeun beuli tah cenah gitu. Tah keur peuting karek menang eta parah da 5 lah mun cek bahasa ayeuna mah gitulah. Parah da 5 gitu. Urang sareng si salakina teh. Eta keur salakina keur sareng teh ngimpi. Brai teh perasaan teh di surga. Datang ke surga teh hiji bangunan eta bangunan teh mewah teh katulungan kan di juruna teh cohek. Nah cenah teh bangunan teh pantes cenah di juruna cenah aya cacadan gitu. Ditanyakeun teh ka malaikat cing malaikat cenah teh bangunan teh keur saha? Keur anjeun. Tapi cenah itu di juruna anu cohek. Kapan ku anjeun dipenta cenah aya teh marah da 5 teh. Gitu. Astagfirullahaladzim koreja teh hudang teh. Terapkeun malaikat cenah kitu. Pas we terapkeun deui cenah aya anjeunna teu butuh. Koreja hudang can dijual teh merah da 5 teh ku istrina teh. Kenyi tong kali dijual cenah merah da 5 teh. Naon Allah lebaran cenah di akhirat cohek cenah teh iburukeun deui di akhirat gedaung. Bikeun deui cenah kawah keun urang sing sabar we di dunya mun moal 100 tahun teh kasar kitu nya. Tah teu kapal badinya kitu nya. Sabab kadang-kadang kan jelema anu sangsara di dunya teh teu kapanggih sama sakali. Insyaallah di dunya di akhirat bakal kapanggihna sampurna gitulah. Kalau contohkeun dina kitab kitu nya dipenta ku eta jelema anu saleh keur di dunya keur pangabutuh di dunya kacohek tapi bakeuleun jaga panah di akhirat teh kitu. Keur gedong manehanna teh kitu. Mangga urang teraskeun. Tadi dia para sahabat bakat ku sedih ka Kangjeng Nabi. Ari Kangjeng Nabi teh mun bobo dina samaksa heulai kitu nya bari jeung ketinggal cenah ieu teh. Cek sahabat teh Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah cing cenah tuluy anjeun teh khalifah presiden mun ayeuna mah nya. Kadoa we ka Allah ka cenah permadani sukses ajan urang Persia raja-raja cenah kitu. Sukses ajan teh nyembah ka Allah ge katingali mewahna teh aya anjeun gitu." Kumaha saur Kangjeng Nabi? Hei Umar bin Khattab, urang mah urang Islam bakal dikumpulkeun kalimatan teh jaga di akhirat teh ku Allah teh. Urang kafir mah kan bae dibikeun di dunya kabeh oge cenah kitu kan di akhirat mah meunang saeutik-eutik acan cenah Nabi gitu. Urang Islam masih sabar we urang sakieu cenah da kajaan kieu. Kapan di panas sakieunya ku para sahabat Rasul cing cenah cenah Rasul da hiji presiden, hiji pamimpin dibikeun ka bobo dina samaksa heulai gitu. Tingalikeun raja Persia, wah permadani kursi negara rembuk, nah cenah aya anjeun gitu. Tah jalan ngawalan gitu. Urang mah cenah kauntungan jaga di akhirat we cenah lah. Aya di dunya mah moal 100 tahun lah cek kasar mah kitu nya. Jam berapa ieu? Salat Isya salam deui. Dina ieu kitab dijelaskeun ti Syahik Al-Jahid rahimahullah taala anjeunna nyarioskeun jalma fakir jeung jalma miskin teh masing-masing aya 3 pilihan.
Nu kahiji pilihan jelema fakir kalegaan hati tentrem batina jelema nu teu boga mah ye pilihanana naon sababna biasana kan aya jelema nu teu boga mah cukup keur bangis sadahar sampai eta geus tenang hatena teu riweuh gitu tenang hatena teh jelema teu boga mah gitu. Nomor kaduana kasabarana teh rada longar gitu sawa geus biasa nahan lapar geus biasa jelema teu boga mah nahannya gitu rek manghi dahar rek teu geus aneh gitu geus kuat deui gitu. Oke jelema anu teu boga mah ringan perhitungan amalna jaga di yaumul akhir mau loba perhitungan mau loba hisaban jelema teu boga mah. Nomor kaopatna teh kadang-kadang dibere ketenangan hate teu loba kahariwang contoh we lah lamun jelema sangsara kasarean lep kasarean hudang-hudang jam 3 kira-kira bakal hudang deui nulakan pantu kadang-kadang moal jelema teu boga mah naon aing mah jeung hudang deui katel butuh 3 tahun teu meuli-meuli pancing geus kararoho bae bangsat butuheun senang geus pahili eta hideung jeung bodas geus mah kana sare deui we. Coba lamun jelema beunghar imahna lega aya 4 tingkatna motor jeung mobilna babalatak dar kasarean kira-kira jam 12 hudang jam 12 penting hudang ingat kira-kira bakal hudang gugurubugan poho can ditulakan pantun di luhur pantun di tengah pantun di handap can garasi can ditulakan sababna loba kasieun sieun mobilna kudu ngagusur sieun motorna kudu maling sieun imahna nu asup dar ngagarong emas duit jeung saja pasti loba kamelang jelema beunghar pasti hudang lilir jam 3 atau jam 12 pasti ngagurubug reuas jelema nu teu boga mah hantang naon aing udah palingeun ti berani we ngageur deui naon bae wae cenah panci beutul seng butut piring geus malolongon naon bangsa teu mah butuheun ueur deui sare deui kitu nya. Nomor kaduana jelema nu beunghar kadang-kadang loba kahariwang naon sababna heuh teh ibra teh sieun kudu maling teh sieun kudu nipu teh sieun mah garong teh berarti saeutik padahal mah satpam aya dijaga ku keamanan aya anger ka sieun teh gitu. Jelema nu beunghar mah kadang-kadang eta. Nomor kaopatna jelema nu beunghar mah kadang-kadang jaga perhitungan berhisabanana beda jauh pisan. Jeung jelema nu miskin mah menang penceun hadet geblus udah pertanyaan naon-naon sababna naon dihisab. Da hartana kitu aya kitu nya gitu. Bahkan cek keterangan jelema miskin jeung jelema beunghar teh hampir 500 tahun bedana kitu asup ka surga teh heula jelema miskin. Naon hisaban perhitungan gitu. Eta di antara tapi da anger urang teh. Manusiawi lolobana jelema mah hayang beunghar we ngomongkeun batu sim kuring ge. Hayang boga kapal kahayang mah, hayang mobil ge 10, hayang kontrakan ge sabagar ciku sarangan sim kuring mah sarua we kitu kahayang mah kitu. Teu nya kitu kahirupan dunya teh nya diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Sok sarajan saprofesi kadang-kadang panjelema teh beda milik. Nah hai batur mah dagang sayur teh boga imah lagi 10 siki. Ai urang anger we cek cara kitu nya. Kadang-kadang ka ditu jelema mah. Batur dagang tahu teh boga anu ai urang teh padahal milik jelema pan teh sarua sok sarajan saprofesi. Naon sababna teh diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Karena urang kade ulah lompat usaha jeung ikhtiar. Sabab tawakal teh urang bari dibarengan ku usaha jeung ikhtiar. Ulah tawakal teh bari jeung cicing. Kunaon jang hirup teh sangsara we tawakal we kalau da mah hirup teh nasib bisa sangsaraeun bari cicing mung usaha eta mah sangsara dihajanya kare tawakal teh urang sabar teh aya aya jalan keluarna meureun sabar jelema nu teu boga duit kudu usaha sabarna meureun tawakalna jelema gering kudu ka dokter sabarna meureun jelema nu bodoh kudu nyiar ilmu kitu nya aya urang kenerapkeunana. Mudah-mudahan urang sadaya dina urang ngajalankeun amal-amalan atawa doa teh sing istiqomah sing ajegnya sing mudawa mah sabab doa anu dijabah ku Allah Subhanahu wa taala teh nu anger cek basa urang Garut teh lamun matuh pasti mati. Nah eta mun istiqomah teh urang teh ulah bosan-bosan ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sabab doa teh kadang-kadang teu ka sorang ku urang kadang-kadang ku anak teu ka sorang ku anak kadang-kadang ku ieu pasti awal akhir doa mah bakal dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Teu dijabah dulunya pasti dijabah ku Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Sakitu wae panginten anu dibahas sim kuring mudah-mudahan sing aya guna sareng mangpaatna nu laresna eta teh ti agama nu kaliruna mah tina sim kuring pribadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngapunten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.